Kapayun sim abdi baris ngaduhikeun rundayan acara anu baris dipidamel diantawisna anu kahiji bubuka, anu kadua seren tampik, anu katilu maoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an, anu kaopat acara pokok akad nikah, anu kalima panutup doa. Bapak miwah ibu para wagi sadaya sumangga pikeun mukai acara kurang sasarangan maoskeun ayatul basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengna masrahkeun calon panganten pameukeut mangga ka sepuh atanapi wawakil di kulawarga calon panganten pameukeut waktos nyanggakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa harrama sifat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ai faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Wargi-wargi sarayana muslim kuring dipihormat, dipayun sumangga orang sami-sami panjatkeun puji syukur kasat Allah Rabbul Ghafur. Alhamdulillah dina enjing ieu urang tiasa kentol. Mudah-mudahan tempelna urang sadaya dina ieu waktos selalu aya dina rahmat sareng Allah Subhanahu wa taala. Oke, bubarna papisahna paturayana urang dina ieu tempelan mudah-mudahan selalu aya dina pangjagana pamraksana Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kapayunan keluarga besar calon panganten istri, keluarga Bapak Suhendar sareng Ibu Komsi anu kusin kuring dipehormat. Kapayunan keluarga besar calon panganten pamaget punhua anu tecedeas sami anu kusin kuring dipehormat. Kapayunan para kiai, para ulama, para ustaz, hapunten tim kuring culang parantos kumawantun nyarios dipayunan ibu-ibu bapak-bapak para kasibuhan sadaya. Kapayunan tokoh agama, tokoh pemuda, tokoh masyarakat, tokoh adat anu aya di wewengkon Kampung Sindang sami hormaten sing kuring. Kapayunan Bapak Kepala Desa Tidikit, alhamdulillah parantos aya di tengah-tengah orang sadaya sareng sadaya reng-rengan. Hapunten teu tiasa dirinci hiji-hiji, teu tiasa disebatan hiji-hiji sami anu kusin kuring dipihormat. Kapayunan ibu-ibu, bapak-bapak, khusus warga Kampung Sindang sareng warga Kampung Cedeas anu parantos sami-sami hadir dina ieu kasempetan anu sami kusin kuring dipihormat. Ibu bapak sadayana para kasepuhan rahimakumullah, sababaraha mengon kalangkung
sim kuring nampi beja, sim kuring kawartosan, kupun uak kusadere ku keluarga di Cibeas, Rena Arendi dina kaping 28 Juni saurna bade ngajatu kerami sarang orang Sinda kalasan keluarga kene alhamdulillah bunga kacida bunga kagiri-giri bunga amarwata suta di paripawas kidah langkel Bapak apunten akantun Bapak petugas pegawai pencatat pernikahan ngurusin goreng apunten kita naon sabab kitu naon bingahna margi ieu arendi bari nikah ieu arendi baris ngalaksanakeun salah sawios pasunahan ieu arendi baris menyempurnakan hidup sabab ibadah anu dilaksanakeun hapunten ibadah anu dilaksanakeun ku hiji pamuda atanapi ku hiji jajaka saupamina teu acan nikah kirang sampurna saupamina parantos nikah arendi maka ibadahna janten lebih sempurna segala tingkah paripola anu dipikaredo ku Allah Subhanahu wa taala langkung sampurna saupamina arendi saupamina urang sadaya parantos nikah bukituna sawan sulan deui bunga kacida simkuring rehna arendi teh bade menyempurnakan hidup bade menyempurnakan amal perbuatan anu kadua bunga kacida aren arendi ngagaduhan niat ngagaduhan maksad anu kuat ngagaduhan niat anu sae kangge membangun keluarga jurung doa pidoa ti sadayana mudah-mudahan saupamina parantos mungkin disahkeun ke kedua saksi arendi keluargina dijantankeun keluarga anu sakinah dijantankeun keluarga anu tenang kalayan dihiasi ku mawaddah sareng rahmah amin amin ya rabbal alamin bunga anu salajengna simkuring janten ambil keluarga Pak janten ambil keluarga kamari secara nasabiah keluarga sareng urang Cibeas aya nama katambihan eueur mah tadina getos saderek eueur mah tadina geus keluarga kaiket utawi pernikahan maka keluarga langkung raket maka keluarga langkung deket maka keluargana langkung sae insyaallah anu tadina mah biasana simkuring mung saukur luwat lewat wilujeng sumping pakai sepuhan biasana mah simkuring mun saukur lewat dan insyaallah kapayeuna kumari kita janten keluarga ka ibu ka bapak di dia insyaallah panginten silaturahmi langkung inten insyaallah silaturahmi langkung sae teh mangan anu atos anu salajengna bingah tiasa silaturahmi tiasa manjangkeun duduluran tiasa ngarakeutkeun duduluran sareng wargi-wargi khususna wargi-wargi kampung Sinda mudah-mudahan silaturahmi urang sanes mung saukur di dunia tapi mungkin urang tiasa kempel dihijikeun keluarga di akhirat anu laras-laras aya dina kariduan Allah Subhanahu wa taala amin amin ya rabbal alamin dumasar kana kabingahan tadi maka dina waktos ieu simkuring baris masrahkeun khusus anu kahiji simkuring mangga nyanggakeun ieu arendi ti luhur saujung rambut ti handap sausap dampar sabeuleun jeurna teu aya nu kakangtung insyaallah nyanggakeun khusus ka bapa selaku walina Neng Riri nyanggakeun sabeuleun jeurna arendi ti kawitan ti luhurna saujung rambut ti handapna nepi ka sausap dampar nyanggakeun ka bapa lain mung saukur arendina tapi sagala rupana termasuk niatna nyanggakeun ka bapa oge anu salajengna nyanggakeun arendi anu terakhirna pangtikahkeun saupamina engkin parantos waktosna
abdi nyuhunkeun pangtikahkeun arendi kaneng riri sesuai sareng tuntunan agama, sesuai sareng syariat agama, sesuai sareng aturan negara. Hadirin anu kusim kuring dipehormat, anu salajengna sim kuring nyanggakeun cacangdakanana, ulah ditingali alit seueurna saalit seueurna, ulah ditingali alit ageungna. Mung ieu teh ciri bukti yen arendi teh kaneng riri teh laras-laras Pak. Yen arendi teh kaneng riri teh betul-betul mika cinta. Mudah-mudahan cacangdakan sing sanaon cacangdakan saalit tiasa katampi ku bapak sakeluarga sadayana ku ibu. Oke, mudah-mudahan sing tiasa ngajantenkeun tambih-tambih barokah sareng tambih-tambih kabungahan khusus kangge keluarga bapak di dieu. Anu salajengna sim kuring panginten moal tiasa panjang lebar. Mung sakitu anu tiasa kapihatur. Hapunten sim kuring sanes ahli sastra anu tiasa ngulah ngalih bahasa, anu tiasa ngolah bahasa. Hapunten bahasana sakadae, hapunten bahasana dari dug gade kaditu. Saupamina kirang kahartos ku bapak sawang sulam deui nyuhunkeun dihapunten anu saageng-saagengna ka sadayana. Anu salajengna sim kuring pada nyanggakeun deui mikrofon ka petugas MC, ka petugas mengatur. Mudah-mudahan ieu acara berjalan kalian lancar. Anu paling terakhir saupamina parantos rengse panten sim kuring moal tiasa lami-lami di dieu. Ya, insyaallah pada gue di KTPS gitu. Sabab moal ngaganggu, alin ngaganggu Pak. Ya, alin ngaganggu ka arendi. Sakitu pisan panjenengan nanti sakapihatur kirang langkung nyuhunkeun dihapunten. Bilih aya sauran sim kuring atanapi ucapan sim kuring atanapi cariosan sim kuring. Kirang raos kamawanahan khususna ka keluarga bapak di dieu mugi tiasa ageng ngahapunten. Kirang langkung nyuhunkeun dihapunten. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diteraskeun kangge penampian calon panganten pameget anu baris iwal kalayan insyaallah baris ditampi ku pihak kulawarga calon panganten istri ka pangarsana Bapak Junaria waktos senareng tempat dihaturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasuluhu bil huda wa dinil haqq liyajrahu ala kulli wa dinil ka'ba billahi syahidah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tubitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Al-ayat. Sadaqallahul adzim. Anu dihormat pangarsana Bapak Penghulu Kecamatan Bayan anu alhamdulillah ngeperantos aya di payunan urang sadayana. Anu dihormat keluarga besar calon pengantin laki-laki, calon pengantin istri. Anu dihormat tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemerintahan, alim ulama, ustadz wal ustadzah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin jamaah walimatul nikah anu mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala.
dipayun hai orang sami-sami panjatkeun puji kali syukur ka Subhanahu wa ta'ala anu parantos maparin ka kita tur kanikmatan ka urang sadayana, nikmat iman, nikmat Islam, sehat walafiat, sehingga orang tiasa riung pulung, tiasa amprok jongkok dina acara walimatul nikah. Pamudah-mudahan orang sadayana kenging rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat ni wassalam pamudah-mudahan tercurah limpahkeun ka junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para keluargana, ka para sahabatna, tur dugi ka urang sadayana selaku umatna. Pamudah-mudahan urang sadayana kenging sapaat di mantena. Hadirin jamaah walimatul nikah anu ku simkuring dipihormat, sadayana simkuring aturkeun nuhun mangrebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan ka sadayana anu tiasa menghadiri acak walimatul nikah anu alhamdulillah simkuring ngada di dia minangka mewakili di keluarga Bapak Sukendar kalih Ibu Komsi anu barisnya tenanggal waler, nu barisnya tanampi kalayan anu parantos eces turjentre anu parantos nyata diutarakeun, anu parantos disampaikan ku pangersana nyata wakilan di calon pengantin laki-laki nu alhamdulillah nyandek nyata 3 hal anu baris nyata diserahkeun. Alhamdulillah kami sekeluarga besar Bapak Sukendar sareng Ibu Komsi ngaros bingah nu daya hinggana, ngaros bingah anu pangageng-agengna wireh 3 hal kangge arendi nu parantos disampaikan anu saperkawis masrahkeun nyaeta panganten. Alhamdulillah anu insyaallah kami nampi segala pambagja, segala anu diserahkeun nyata ku wawakil di pengantin laki-laki. Kami nampi sekeluarga nyata ti luhur sausap rambut, ti sausap dampal, getihna satetes amakana sadami, rambutna salamar kabodohanana katelingehanana siang kalayan wungina tu kami ditampi anu saterasna insyaallah margina waktos kangge aktu nikah mualami deunya pami hoyong nyata tekat tabuh dalapan anu insyaallah pamudah-mudahan insyaallah ku kami karendi dina waktos ayeuna barisnya tadi tikahkeun kalayan pamudah-mudahan ngiring pidoa ti sadayana mudah-mudahan dina acara akdu nikah mungkin aya dina kalancaran kalayan pamudah-mudahan urang sami-sami nyata doakeun ieu karendi sareng Teh Riri sing janten keluargi anu sakinah mawadah tur warahmah. Salang-sulang deui kami sekeluarga nampi sagala-galana oge anu terakhir perkawis cacandakan parantos kauningan urang sadayana wirehing cacandakan eta nomor sabaraha
Nanging mudah-mudahan segala nu parantosnya tadi candak tadi mudah-mudahan sing janten manfaat kalian sing janten tambih-tambih keberkahan kangge urang sadayana wabil khususnya teh kangge calon panganten. Tah kuareta pisan simkuring atas nami keluarga mewakili di Bapak Sukendar sareng Ibu Kongsi sawangsulan deui bilihna kirang tatana kirang basana kirang tuangan sinareng leuteun kirang jamuanana nyuhunkeun dihapunten tina sabudaya di kalepatan rupina sakitu penampian sawangsulan deui arendi parantos ditampi kirang langkung nyuhunkeun dihapunten tina sabudaya di kalepatan billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terasi canda. Alhamdulillah. Salaman, salaman, silakan. Salaman berbuka. Oke, ya oke. Semangat, balik deh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa ala ilal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. وأشهد أن محمدا رسول الله صادق الوعد الأمين. أما بعد قال الله تعالى في القرآن الكريم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى أيضا الرجال قوامون على النساء بما تفضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah. Bapak Wali Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa azwaja wa khalaqa Adama wa Hawa wa dzurriyyatahum rijalan wan nisaa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sayyidul anbiya wa usalli wa usallimu ala sayyidina wa maulana Muhammadar Rasulullah khairil anbiya wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumil jannah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa ashiruhunna bil ma'ruf fa karitumuhunna fa asam taqrabu syai'an wa yaj'alullahu fi khairan katsiran. Wa qala Allah ta'ala aidan wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam
An-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqu wilayatullah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu ghafurur rahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wa dzunub. Jawabtuka wa angkahtuka. Ya anak Randy Rizwandi Mil Bapak Saiful, saya nikahkan dan kawinkan kamu kepada Neng Riri Nur Silsia, anak saya, dengan mas kawin emas 2 gram dibayar tunai. Terima saya nikah dan kawinnya Neng Riri Nur Silsia dengan binti Bapak Sukendar dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Neng AA nyanggakeun Nyanggakeun ieu mas kawin ieu mas kawin pamugi pamugi janten tali kaasih janten tali kaasih janten beungkeut kadede janten beungeut kadede kangge kahirupan kangge kahirupan dunia akhirat. Apa yang kasih nikah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Anu ganteng sadunia. Nah, anu ganteng sadunia. Anu ganteng sadunia. Neng nampi mas kawinan. Neng nampi mas kawinan. Insyaallah manfaat sapakawasna cekak. Wiwitan. Alhamdulillah damel wekasan tawis bakti ka Gusti Nu Maha Suci. Wujud syukur ke Allah Nu Maha Agung. Wirehi pinadanget ieu dulur-dulur sami cundung kadang wargi sabi hadir paraya angkang daratang
neda panyakseni pisadayana acara sejati kawitan. Nu maha suci nedapang jihad pangraksa para hati-hati seni sejanga guararan titis waris nini aki sampurasun kanu kagung kagungan pun bayakun barang kalayan penting muga diaping dijaring nawaitu reksa sadu bismillah pamuka lawang nyebat asmana pangeran mengurung alam ayuga ngaraksa isa jagat alam dunia pun sapun tumasar kana dauhan Kangjeng Nabi moal dihampura hiji umat ku Allah upami teu dihampura kudu janten ibu ramatan salajengna keterangan Allah dina Al-Qur'an parantos eces jangkeng al jannatu tahta aqdamil ummah surga teh aya dina dampal sampean tuang ibu kituna upami ujanten putra kenging pangapunten ti ibu Rama insyaallah barokah dina rumah tanggina tapi sawangsulna upami ujanten putra kenging pangapunten kadiri doakeun ujanten ibu Rama tangtos moal barokah dina rumah tangga sebab ridho ibu Rama hidup ridho Allah kahidup murka ibu Rama hidup murka Allah kahidup ja neng sing emut gelis kasep kanaraga wakca kawayahna yen hidup lahir ke alam dunia lain bijil dina belahan batu tapi ngalangkungan rahim tuang ibu anu kantos ngakandung salapan sasih lamina siang wengi dikukuntit ku karisi dirancang aku karempang marohkeun raga sareng nyawa dugi ka hidup kubra ke alam dunia mangga ayeuna sawang ka alam ka tukang bilih hidup pernah ngarahutan hate induk bilih hidup gaduh dosa kanu janten induk pek wirawakca balaka penta hampurana penta karidwana penta hidoakna insyaallah rumah tangga hidup pendak sareng kabarokahan tek kaset gelis geura nyaluh kana lahunan mamah cuk sok geura nyaluh kan kaset gelis sok hidup dengan ieu minang kapepeling kanggo anjeun sok emut-emut perjalanan anu parantos ku anjeun di lampah anu tangtos anjeun seueur kakirangan mun munjunglah ka gunung mujaulah ka sagara gunung masuk rajin urung sagara rajin kusaha munjung teh kudu ka indung mujamah kudu ka bapa
indung teh anu ngagandung Bapa mah anu ngayuga indung teh tunggul rahayu Bapa mah tangkal daraja Mama abdi sejak kumarima dilahir dugi ayeuna rumaos sok nyusahkeun ka mama pilih ngucap teu disabda nyaur teu diukur lampah teu marana hoyong laas ku pangwelas hoyong pukah ku kanyaan hoyong lita ku panghampura lahir sinareng bakti anaki kuah hati belahan nyawa mama geus cunduh kana waktu geus datang kana mangsa titis tulis di ajalina urat kodar di rumah kawasan kiwari hidup duaan sejak ngamimitian ngabaladah sagara rumah tangga anaki hampura geus kaset mamah mengukur bisa kieu nganter hidup ka gerbang kabagjahan tapi ulah salempang cu mamah sareng bapak jajak kupang doa tur kahampura ka hidup lahir sinareng bakti mangga kaset geulis carita ngalih ka payunan bapak teh sok carita ngalih ka payunan bapak teh sok bernyawuh ka bapak geulis kaset rangkul bapak sok jam naik gelis kaset cukang lantaran lahir ke alam dunia nyata ayah bapak anu ngayuga cu hiji insan anu mulia anu paling tegar di rumah tangga minarian nafkah berang jeung penting geus teu nolih kana kacape melaan hidup pek ayeuna emot-emot pilih hidup gaduh salah kan jantan bapak cu penta hampurana penta pidoana lahir sinareng bakti sok kaset gelis gerarangkul bapak bapak hampura lahir batin abdi ibahana abdi dijaga diraksa ayeuna nincak dewasa sanajan can mulang tarima rek maksa ke rumah tangga mugi bapak ikhlas ngadoa sangkan abdi dina mubaja anaki jiwari wanci tur mangsana bapak dumareda waca balaka ka hidup sabenerna gunung karahayuan pasir ka asih sagara kanyaang bapak ka hidup memang langka kedal tulisan cuk jarang karabaku carita cuk nanging gunung gede teu sabaraha gede sagara ligar teu sabaraha ligar tapi ngahunyudna kanyaang bapak ka hidup langkung ageung jeung teu aya bandinganana kiwari Pelungkung Timur Caang bulan 14 Jalan Gede Sasapua Brang anaki gerak tandang niang makalangan beberkeun layar tarik jantan gerami lampah babarengan kalayan diwuwuh kudu'a nu jantan sepuh dijihad ku panghiap nu jadi bapak mugia anjeun sing tinemu
jeung kebahagiaan dunia kakut akhirat. Amin. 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 Ya Allah, ya Rabbal alamin. Jadi si neng di handa, areti di luhur, kuping enggak. Ninjak, endog. Mangga endognya pas ayatnya. Endog nyalompangkeun, nanta. Apa gitu lah. Kesina kita bodas cing koneng. Ulah perlu disebutkan. Nu diantos di bareto, nu dianti di kamari laksana ayeuna meubeuskeunana. Ngandung harti kieu. Keun bae cangkeuleuh kitu. Pasrah waruga istri Bismillahirrahmanirrahim cecetkeun. Oh, kana gendang. Kabita. Aya pangwasuna. Kendi kucai aku ayeuna mah muge kampung rumah kabaheulakeun mah sok kuci kendi we nya atanapi lanjut. Goreng kenging biasa. Aduh. Pelajaran tuan, ayeuna mecahkeun sagala persoalan di rumah tangga kedah tiasa diiskeun. Bahkan sakantanan kedah tiasa mareuman sasarengan. Coba urang buktikeun bisa teu mareuman. Tutup teh berarti tuh. Tutup teh. Dah. Aya Guys, kita huruf-huruf. Palis. Oh iya. Parek mah udah kita tes. 1, 2, 3. Eta nyepengna teh salah. Neng rieu nyepeng ping-ping nya ulah baka kepalana sudah Ping-ping. Mohon. Aren di ping-pingna neng ready ping-pingna ulah kepalana mah geus ikut bae lah. Nya ungi teh. Hayang tungirna kitu ungi. Tarik bakakan. Ieu diibaratkeun rezeki, mudah-mudahan ibu pamintos ditarik kengingna rata saimbang. Tapi upami kenyataana sapali alit sapali ageun, tah anu kenging alit makin ulah nyiriknya. Deal. Anu kenging alit ulah nyirik. Nah. Silih asih, silih pikadeudeuh. Rezeki sakumaha ageungna kudu dijadikeun pamenggeut asih dipinuhan ku rasa syukur ka Allah Rabbul Alamin. Ayeuna urang buktikeun. Bismillahirrahmanirrahim. Tarik. 1, 2, 3. Tarik. Geuning guruna teh heula taha. Ieu simbol huwa panungtung tinu jadi kolot kanu jadi anak. Sebab pamitos laki rabi mah eta aredinya kedah moteka sorangan ngerinya ulah yang disuapan ku mamahnya tah ayeuna ulah penungtung di mamah. Bismillahirrahmanirrahim. Kanyaah kaminantu sami ageungna sareng kanyaah kanu jadi anak sorangan tah ayeuna urang dibuktikeun dina simbolna Bismillahirrahmanirrahim. Keun we secara dalami nu ningalina penari matana geus kieu-kieu ngandung harti salaki jeung pamajikan kudu bisa silih mere jeung silih ngalengkepan. Lamun dina paribahasa Sunda mah kacai jadi saleuwih kadarat jadi salebak. Bismillahirrahmanirrahim. Kabita. Sakohoyo mereka seepkeun mangga. Seepkeun rios gitu. Nah, acara ada. Nano
Gelis buah kalbu hidup tos nepi kawanci mincang mangsa rumah tangga istri terang mata alias manggil rumah tangga sing halimpu gerak sungsi buka asihnya kaset kelis gerak bukanya masih ngebohong sing halingku salingku kudu dipahinya kaset gelis singa kedua para sepuh kadang wargi dua belah pihak lagu aku lahir batin dina yang harapan hidup tercukup tercari yang kasat beri yang
Amin.